pilarian ilmu tikawin kurang ayah di buaya nu jadi induk dugi kalian lahat nu kaduana kunaon abdi kersa hadir ka dieu sabab abdi menghargai undangan seluruh panitia bil khusus cukang lantaran al mukarrom Kiai Haji Salahuddin al mukarrom Kiai Haji Athaillah al mukarrom Kiai Haji Sofiuddin al mukarrom Kiai Haji Tommy. Mohon maaf Bu Camat, mohon maaf Pak Kubu, saleresna wengi ayeuna abdi ceramah teh sanes di dieu. Tapi tiba-tiba abdi ku urang dieu disebut raraina poek. Kunaon abdi kersa hadir sabab menghargai undangan panitia? Da saleresna mah Pak Kubu abdi wengi ayeuna teh kedahna ngaos di daerah Merak Banten. Tapi setelah dipikir-pikir ternyata Merak Banten teh geuning hiji jauh. Nu kadua panitiana teh jelas. Nu katilu eueuh anu ngondang. Jadi rek naon jauh-jauh ka Merak aya anu ngondang, geus mending di dieu. Sanajan jamaahna cara naon geus wararani nyebut rarai abdi poe. Dua, aslina Bu Camat Pak Uwu upami terang bade kieu kajadianna, lebih baik simkuring nampi job anu hargana 50 juta. Malam ini saya tolak, Habib. Kenapa saya tolak? Sebab saya dipaksa suruh ceramah di Kalideres harga 50 juta. Saya tolak mentah-mentah. Banyak saat udah aku balik ceramah di Kalideres. Mereka naya beja Ustaz Holil hanyut nepi ka laut. Anu kadua 75 juta Bu Camat tolak ku abdi kita ceramah di rawa buaya. Anu katilu 100 juta wong ayeuna tolak ku abdi dipaksa kita ceramah di balik papan. Nu hadirna ge lain jelema tumbila we mun hungkul. Anu terakhir 200 juta Pak Kuwu tolak ku abdi sebab naon dipaksa kita ceramah di Palu. Kira ceramah sirah para renjut. Oh, semendik dia dia. Muka-muka nu ngariung kumpul wangi ayana di dia di hapla anu pinuku barokah. Nah, Allah, amin. Di halaman masjid, di halaman kantor Kubu Mekar Sari tikawit anu palikatuhu. Bapak-bapak, ibu-ibu, sepuh dugi kanom, hadirin wal hadirat, dimimiti nu gering nepi ka nu gembrot. Sadayana nu hadir didoakeun muga-muga Gusti ku hakikatna rahmat ti Gusti, ku hakikatna syafaat ti baginda Rasulullah utusan Gusti, ku syariatna nalika urang hirup di alam dunia, leres-leres sesarengan ngamanfaatkeun waktuna kanggo ngabdi kana perintahna Allah nebian kana segala murkana Gusti Allah, anu kaduana urang sarena mampu ngamanfaatkeun sisa umur urang teh kanggo ibadah ka Gusti Allah, nu katiluna nalika urang dipaparinan harta nu marepakeun titipan ti Allah Subhanahu wa taala, eta harta teh leres-leres dibalajakeun ku urang sarena di jalan Allah. Insyaallah nalika urang kinjaga di alam akhirat dipaparinan rahmat-Na Gusti Allah, dipaparinan pituluna Gusti Allah, beh dituna urang dipaparinan pituluna ti kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuluy nalika hirup di alam dunya leres-leres urang teh ngamanfaatkeun segala rupina kanggo ibadah, ngalaksanakeun segala naon nu diparintahkeun Gusti Allah, nepihan kana segala rupina anu diburukai Gusti Allah, maka yakin urang sadaya kinjaga di alam akhirat teh pasti bakal dipaparinan nikmatur fasilitas anu parantos disayakeun ku Gusti Allah kangge jalma-jalma anu nalika hirup di alam dunya leres-leres janten jalma anu mutakin bae dituna leres-leres janten jalma anu takwa bae dituna leres-leres janten jalma anu pandai bersyukur segala nikmat di Gusti Allah, yakin tah di mana urang tos mampu sapertos kitu ngin jaga di alam akhirat urang sadayana pasti bakal kumpul ngariung di lebat surga na Gusti. Jadi naon cenah? Atau bisa, atau bisa diulang. Eta mah nanti bakal ada. Nu ngariung anu kumpul wangi ayeuna di dieu di hapla anu pinuh ku barokahna Gusti Allah. Dina raraga urang sadayana memperingati tahun baru is satu muhar 1446 hijriah. Muga-muga sadayana jalma-jalma anu solihin awas solihat wangi ayeuna Gusti jaga di akhirat sing dikumpulkeun deui di lebet surga na Gusti. Sing tarik sing kumpul jaga di lebet surga na Gusti Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, punten abdi bade tumaros. Hoyong kumpul jaga di akhirat di surga na Allah, hoyong.
Jawab sing tari koyo. Nalika urang hirup di alam dunia sok resep kumpul-kumpul sareng jalma soleh-soleh di pengawasan osok. Osok daek ruang riung di pengajian osok. Osok daek ruang riung sareng jalma nu soleh-soleha osok. Punten di mana ayah dulur urang syukuran urang dia osok ruang riung. Saya di mana ayah tetangga urang hajatan urang dia osok ruang riung. Di mana ayah urang mekar sari maut urang dia osok ruang riung. Tah di Subang mah teu aya budal manu maot sok ruang riung. Eta digeus sakareuh hiji nu maot sok ruang riung. Aduh punten Pak Uwu bucamat di aliran naon di dieu Karangadeung aya nu maot sok ruang riung. Di mana-mana ge upami aya jalma nu maot mah berarti kudu langsung di dimandian heula cicit ya Allah Gusti ieu aliran naon di dieu Karangadeung aya jalma maot langsung dikubur. Jalma maot mah dimandian heula tuluy dibung di salat dibok dicandakan kubur tuluy dikub punten abdi bade naros jalma nu maot kipaena beres dikubur nyalira apa rame-rame nyalira apa rame-rame sorangan apa rame-rame cocok ari saleresna bu dilebet kubur teh caan apa poe hebat ucapan urang bekar sari teh hebat ditanya ku abdi sahurna di jero kubur poe punten anu tali ngajawab di jero kubur poe tos sabaraha kali ngalaman di kubur ayo cik apal poe di mana jika nunggu sebuah di WA ya Allah Gusti kita abdi ngawasin itu salah alamat gitu. Nah inti nama urang sadaya nek setahun anu parantos kalangkung muga-muga segala amal ibadah urang teh sing ditampi ku Gusti Allah amal urang teh sing hararade ayeuna urang mayunan taun baru is lam amal ibadah urang teh sing langkung hat amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin insya insya yuk kembali ke punten namanya saya menyebut kembali ke laptop asli rada geleng ngaji di dia nah Bu Camat, Pak Uwu, Bapak Binsa, Bapak Bin Kaptimas Al-Habib Novel ternyata kurang mekar sarima gening tadi mani kompak abdi nyebat kembali ke laptop maaf ini sebetulnya saya diundang malam ini di sini suruh menyampaikan mauidul hasanah dalam rangka tasyakur bin nikmah memperingati 1 Muharram 1446 Hijriah ataukah memang saya berdiri sekarang di atas panggung yang megah ini suruh memandu acara bukan empat mata terus kenapa tadi sampean bilang laptop ya berarti jelas dong yang tadi bilang laptop lihat wajah saya tuh mirip si lecet ke dia jemaris ya ya rombongan di mana sih ya Allah Gusti kumawan tuh pisan pakai jengnya putra rai api mirip si Tukul ya Allah Gusti pengarana toh budak siap jengnya putra rai api sebut Tukul malah sesirian ikan jangan suka tertawa di atas penderitaan orang lain ya Allah subhanallah yuk wihandai masih dalam nuansa pantun yang saya rangkai dengan doa mantak aminan kusadayana dina tahun baru Islam 1446 Hijriah ayeuna tangkal buah tangkal talas tangkal salam urang prak di sisi sumur jamaah nu nembe ikhlas ngajawab salam didoakeun sadayana sing palalanjang umur aya 11 kolam diisi ku lauk sepat lauk pujair lauk patin muga-muga nu nembe ikhlas ngajawab salam sing kuring didoakeun sing sareha lahir batin ibu-ibu nu ikhlas rido ngajawab salam sing kuring didoakeun sing seueur artosna sing loba duitna sing seueur beasna sing loba emasna sing seueur anakna aya nu ngajawab amin aya nu ngajawab alim si eta mah ngajawab embung padahal mah aminan wae leres teh
Sabab di mana aya urang mekar sari loba anak pasti bakal loba doa. Kumaha ieu teh Pak Guru jadi asa teh nyara rambut. Kapan jelas cek Rasul jadi dina potongan hadisna? Harapan asa keinginan kahoyong kurang nu jadi indung bapa teh ngagaduhan anak incu sanaos anak incu urang loba dan nu penting anak incu urang teh sing salat. Kajen urang mekar sari seueur anak dan nu penting anak urang teh sing sopan. Memiliki akhlak yang bagus. Memiliki etika tata krama sopan santun yang banyak memberi manfaat. Termasuk wios atuh di mana-mana urang mekar sari di paparinan seueur anak ibu camat haja hartati anu bageun. Amin. Eta sanu nyebut aya. Sanu nyebut opat blok teh ieu. Aminan ibu sabab camat urang teh camat anu bagja. Camat urang teh jama anu bahagia. Termasuk camat anu barokah. Tina hirup tur kahirupan. Nah, amin. Amin. Amin, amin, amin. Wios, urang mekar sari seueur anak seueur incu dan nu penting anak incu urang sadayana teh sing sopan. Punten eta sareng geuleundeun salah wae. Oh, parangsana teh kadenge meureun. Nya kali teh mau balik budak. Parangsana teh kadenge eta punten. Habib eta punten Pak Uwu Bu Camat ibu-ibu blok dieu mah geus gelendang bari jeung popolotot jiga nu emosi teh salah wae. Punten Bu, ibu teh sanes salah ngajawab. Jawaban ibu kalelesan kurang teliti. Bukan bukan salah jawab, jamaah ngajawabna kurang tembus. Tegas. Jamaah. Buset. Tah Bu Camat, Pak Guru, Habib, kauninga, ibu-ibu, bapak-bapak jamaah urang mekar sari mah dipanggil diundang ku balege mah dikompak omong ibu-ibu mah jawabna. Punten ibu-ibu kebiasaannya. Di mana diundang ku caroge, di mana diundang ku suami, ku salaki, Nyai. Oh, pantes. Berarti ini adalah realita yang terjadi di Mekar Sari, ya. Betul tidak? Ibu bapak jamaah mohon maaf ketika ada seorang yang manggil, ya. Ketika juga ada seorang yang undang, itu harus dengan jawaban yang indah. Harus dengan jawaban yang lemah, yang santun, yang sopan, jangan berkata yang kasar jawabannya, ya. Betul tidak? Cik, suara saha? A'agim. Punten jamaah anu nembe nyebat suara A'agim, abi bade naros, ayo jamaah panonna salehat. Kali itu diundang ku panitia, iya teh A'agim apa Ustaz Khalil? Agini ngece nyebut A'agim. Ibu asal alamat gitu ngaji teh. Ibu terang kuninga Ustaz Khalil teh urang mana? Urang kenalan heula bios. Sebab dalam ribasa matakan tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Sebab cinta itu hurufnya dari macam INTA, cerita indah namun tiada arti.
Tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa bohong. Dari mana tai kucing rasa coklat? Sebab tiba heula tai kucing mana sana. Astagfirullahaladzim, ucapan paku ya Allah. Kini kurang bekar syarite para rezeki. Ayo tahu cik nyebut asyum apal dimana. Henti abibat nyebut bau pancakabitin tai kucing rasanya. Ku aja dijawab asyum, ce istighfar ce lo bakke nedaharin tuhalan. Ya Allah, suka terdengar alia ulang din. Istighfar ce istighfar. Ustaz Aulia teh linggi di Subang di Pamanukan Kecamatan Legon Kulon. Nami desana nyaeta Desa Bobos. Apal Bobos? Naon ari Bobos teh? Benten eta sanu ngajawab Bobos teh hitut. Aduh kecamat Pak Bu yakin wararanian urang dieu euy. Eta mah ge jeung nyebut teh Bobos mah hitut cenah. Oh jadi seorang makan sarima Bobos teh itu ya berarti jelas dong kalau Bobos itu berarti panitia ngundang mubalik aina teh berarti mubalik. Oh jadi wios aina urang diri hitutan ku simkuring wios wios asal hitutan ku ilmu anuman numan tak ngabagjakeun ka urang sadayana dunia barat nepi ka akhiratna. Amin amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin insya Bu. Ya Allah Gusti eta sakitu tos dipapatahan ku singkuring angger we Pak Bu jawabna teh euy. Ini bahasa yang paling terindah begini Bu, jawabna Bu, jawabna kah. Itu lebih indah ulah Bu jawabna euy. Sabab upami ibu-ibu jawabna kah ciri tah Pak Bu ibu-ibu nu hadir teh berarti ibu-ibu anu be bekah. Pami ibu-ibu jawabna euy berarti ibu-ibu teh ciri ibu-ibu anu beueuy. Tarara eta salah jeung ka pamajikan nu beueuy. Coba sekali ini. Jamaah. Subhanallah, itu lebih indah terdengar ya. Betul tidak? Leres teh? Leres teh? Ya. Tos nu penting cu urang sadayana urang Mekarsari calon penghuni surga. Anak incu urang sadayana teh sing janten jalma anu solok kana usaha. Sing janten jalma anu soleh tur soleh nu jaga bakal ngadoakeun ka urang sadayana tur muga mulya sing tiasa nulungan ka urang sadayana nalika urang Mekarsari jaga di sidang di depan pengadilan. Cek naik cek kita lumayan jawab di depan pengadilan agama. Cek naik cek ini kakalangan ini di akhirat ayat pengadilan agama. Di akhirat itu kita akan disidang di depan pengadilan Allah Subhanahu wa ta'ala sesuai dengan apa yang disampaikan Allah dalam potongan ayat dah tertera dalam surah At-Tin. Koreksi bilih singkuri lepat nyawaskan ayatnya naon sababna sebab Ustaz Khalil juga manu Ustaz Khalil juga manu sabar hati kakarain kedua kali ngaji di Mekarsari ku jamaah di sia-sia. Jalan-jalan-jalan ucamat Pak Bu ya tiap kita ada penasaran tolong jamaah jawab yang jujur jangan ada dusta di antara kita. Ini sebetulnya dengan metode dakwah saya seperti ini yang menurut ibu-ibu tadi salah wae geuning jawabna cik jawab anu jujur bapak-bapak arambek teu. Oh, araya kitu ieu teh bapak-bapak mana bapak-bapak arambek teu. Subhanallah ibu-ibu nu dipayun jarengnya teu. Ibu nu paling kenca emosi te. Ibu-ibu nu paling katuhu sengit te. Alhamdulillah ucamat paku teu aya jamaah nu ngajawab cengkel
ambak emosi sengit luar biasa ucamat luar biasa paku berarti masyarakat salira urang Mekarsari teh cirini masyarakat anu sobar asli ieu teh teu ambak emang teu emosi teu jengkel maaf itu hanya sekedar menurut jawaban bibir mulut tidak dan lisan ibu bapak jamaah tapi luka tering dina jeroan hati nama pasti tak sebagian jamaah ayo wani nyari takil kumaha sia wetan ayah nuk itu kok gini ayah insya Allah mualai mualai yang lu ngaku terusnya abdu rek di ambak rek di cengker rek di emosi kumaha Bapakku Haji Muhammad Gozin anu bageun. Geuning ieu mubalek anu diundang teh nu jenengna Ustaz Khalil, geuning Ustaz Khalil teh mubalek anu pika. Sedaya dewa ya Allah Gusti. Cek punten anu nyebut abdi mubalek anu pika sabeuleuh. Duh ya Allah, ieu urang Mekarsari tapi urang luar desa ieu teh. Oh jadi abdi teh seribu mah pika sebelah ibu layinul lisan wa layinul qalbi kata Allah bismillahirrahmanirrahim wal yakulu qawlan syadidah ketika bertutur kata ketika berucap ketika berbahasa ya kita harus dengan bahasa kita lemah lembut sopan santun jangan pernah menyinggung perasaan hati orang lain jadi kira-kira bentar kali disebut pembalik pika sebelah nyeri hati teh ya tapi kasinggung teh tapi dulu bahasa rohani kumaha tuh jang ustad kia ngecek bahasa rohani ternyata gini ustad rohani teh iji anom kene dua dedek pangadek na pantes nukatilona kasep parah be dia kita pindah nyebut aku ustad rohani kasep pindah nyebut pret ya Allah Gusti. Ternyata pika resep itu atuh cie bahasana pika deudeuh pika nyaah pika welas asih pika runya tapi memang wahi ayeuna mah Ustaz Khalil teh pika akhirnya tanya pun pika sebelum punten ibu bapak sadayana jamaah dimana urang terus diundang hakikatan Gusti Allah syariat panggulem panitia upami tos dugi kalau kasih pengajian tah urang sadayana teh kudu i urang sadayana teh kudu i istiqomah naon sababna sabab kewajiban urang teh pan salah saji nalika hirup di alam dunia teh kudu i istiqomah dia ngajawab dia salah saiji kewajiban urang nalika hidup di alam dunia teh pan kudu i iman ulah sok mepohokeun kana urusan i ibadah beh dituna urang ge kudu i ikhtiar sakan urang bagja dunia bagja akhirat saur Imam Al-Ghazali dina salaji qaidahna muningakeun ka urang sareng eceh centre pertela malapah kedah tujuan asa harapan keinginan kahoyong urang sareng teh hiji saidun fid dunya wa saidun fil akhirah bagja nalika hirup di alam dun bagja nalika jaga hirup di alam jangan sebaliknya sakiun fid dunya wa sakiun fil akhirah sangsara nalika hirup di alam dunya tur sangsara nalika hirup jaga di alam akhirat na'udzubillahi min sementara kahoyong cita-cita keinginan urang sabada hirup di alam dunya jaga di akhirat pati sadayana hoyong lebet ka surgana Gusti pun alhamdulillah geuning nyararing keneh
Punten. Jamaah urang Mekarsari nu hadir ayeuna, jaga di akhirat hoyong lebet ka surga. Sitari, hoyong lebet ka surga. Naon sababna? Sabab asup ka surga eta teh ka hoyong umat. Lebet ka surga teh cita-cita umum. Termasuk asup ka surga eta teh ka hoyong ustad. Tur ka hoyong urang sadayana, upaminya hoyong lebet ka surga, punten abdi bade tumaros. Apal doana? Bari dia apal doana teh? Apal doana teh sakan lebet ka surga ulah sampai dikeburus ka neraka apal teh? Tentang itu je, jawab teu we betere. Ya ibu-ibu nu paling dia, apal doa sangkan lebet ka surga alim ka neraka apal teu? Teu. Nu paling kenca apal teu? Tah upami teu berarti abdi berkewajiban mengingatkan, ngemutan. Sok upami teu apal, tuturkeun abdi singkong komplit. Ayo salayana, ka kuping. Bismillahirrahmanirrahim. Sing tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. So hijikeun nah, kecamat Pak Kubu di kuraosan pengawasan teh geus rada teh nyambung Pak. Nya aslina abdi mah nembeng kuping aya doa ujungna sok hijikeun. Jangan bikin bingung malaikat toh Bu. Banyak aya doa ujungna sok hijikeun. Maksudna dihijikeun aja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Tah kitu. Kula aya sok hijikeun. Sok tuturkeun deui sareana. Nuhun Gusti Pangeran abdi sadayana. Tong asa teh kompaknya. Apa abdi nu rada putek gitu. Nun Gusti Pangeran abdi sadayana, abdi nyuhunkeun jaga di akhirat hayang lebet ka surga. Tuluy abdi sadayana nyalindung jaga di akhirat alim tigebrus ka neraka. Hebat anak-anak pinter. Jadi abdi berasa ngajar di PAUD bagi akhirnya bersama. Ya, dia tak ibu-ibu sama dong ikan pengker kita peserta PAUD. Dia ikan pengker peserta PAUD. Nampaknya dia peserta PAUD. Tak tinggal kisah PAUD. Pendidikan anak usia doyok. Ada ke sekadar luar sana kan tinggalin aja. Ya sekadar luar sana ada penting panjang Bu. Usia ne. Kepenting sehat lahir, sehat pak badan. Kepenting di pamarinan rezeki nu cukup dur pak. Banyak dimanfaatkeun tur dibalanjakeun di jalan Allah. Ningali yatim piatu, ya aya acara santunan dalam rangka memperingati tahun baru Islam teh aya santunan teh. Alhamdulillah barokah Pak Kubu Bucamat. Kan seperti itu, yatim piatu harus kita santun. Citari, yatim piatu harus kita santun. Fakir miskin harus kita bang. Nenek-nenek jompo rame-rame kita doakan. Jadi perlu diidentifikasi ya masyarakat ini ke kalang nadengnya tararega ya nenek-nenek jompo rame-rame kita dorong. Ya maksudnya ini didorong ke mana? Kita doakan supaya panjang umur, sehat lahir batinnya, rezekinya barokah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin.
Moga-moga doa anu diaos sesarengan tadi kurang sarena sing dijabah dikabul ku Gusti Allah. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Sok urang turuykeun kana doa anu kadua. Hiji, moga-moga urang Mekarsari sama Mekarsari sa kecamatan Walen sing dihasilkeun maksudna. Amin. Dua, sing dihampura dosana. Sataun paratos kalangkung dosa urang sing dihampangkeun. Sataun katukang dosa urang sing dihapus. Sok teu nyebut kumaha sia deui. Dosa urang sataun kapengker sing diampuni. Tuluy anu katilu. Halo. Halo. Urang sadayana ku Allah sing dipaparinan hirupna mulia. Nalika maotna oge mulia. Jaga di akhirat urang sadayana ku Allah sing ditempatkeun di tempat anu mulus rahayu. Berkah selamat sadayana. Amin. So, baca sesarengan yang doa anak hiji sing hasil maksud. Dua, dosa urang dihampura. Nukatino Allah maha luas kamuliaanna. Urang salaku hambana sing dipaparinan kaluasan kamuliaan ku Gusti Allah. Amin. Yuk sesarengan aoskeun doa anak tadi. Hiji, dua, tilu. Bener eta budak anu ngajawab Allah mah balik lada pimarucak tanah watina adama nantijan tadi asya doa sing hasil maksud dihampuran dosa diberikan keluasan kemuliaan anu lumut budak Allahumma balik lada pimarucak tanah watina adama nantijan ya cerita mu balik di leg-leg ke budak harapate oh bantu.